Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Dina episode Huruhara Cinta Sunia. Huruhara Cinta Sunia. Dibaca sagemblengna tina roman fiksi sajarah karya Aan Merdeka Permana. Dina tahun 1688, Gunung Salak Bitu. Sanaya anu satadina rek ninggalkeun lembur Bantar Jati Girang, kapaksa balik deui hariwang ku nasib Nyi Sunia. Kasampak lembur geus ancur ku hujan batu tur pangeusina loba nu perlaya. Nyi Rodiah selamat tapi Nyi Sunia teu kapanggih laratanana. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana dina judul Silalatu Gunung Salak. Dina episode Huruhara Cinta Sunia. Wilujeng ngadangukeun waluya dongeng Sunda. Yaksa hantem-hanteman rajang awak Kiwita. Tapi Kiwita lebih tapis dina muter-muterkeun bedogna. Tapi keun ka sabang saban panarajang yaksa teh bisa ditakis. Bari ngahembatkeun bedogna sababaraha kali, yaksa gogorowokan ngecampah Kiwita baka tingku keuheul. Ya jahat. Jajah. Pokna teu kuat punahan keuheul. Ningali yaksa hantem narajang jeung katingalina rek ngakalakeun manehna. Kiwita jadi malik keuheul. Sia mah nu asih dipulang sengit. Bola warga sia teh regitang tayungan ku balad kumpeni. Aing anu boga jasa dina ngagero pasukan. Geura saksian. Sakedeung deui itu puluh-puluh balad kumpeni bakal ngarugrug lembur Bantar Jati Girang. Urang lembur geus buka dosa sabab geus wani ngampihan karaman anu nelah nasi jang-jang edan. Sia kudu nyaho. Deula eta mangkluk teh jahat da kabina-bina. Dikudung badak manehna teh geus nguak gawe pelan kumpeni. Malah bejana anu ngacohkeun wewengkon kacutakan Muara Beres jeung Tanjung Barat oge cenah manehna teh. Manehna pisan. Sakur cutak anu bilu ka kumpeni, kumanehna geus diburak-barik. Sia kudu nyaho. Eta mangkeluk teh musuh urang teh. Cuk Kiwita bari malik narajang ka yaksa. Ari yaksa nu diomongan kitu teh siga anu embung ngadenge. Buktina manehna mah angger wae narajang bari ngabubat babikin badogna. Ngan ayeuna mah kusabab Kiwita oge geus mimiti ambak panarajang yaksa teh mimiti katahan. Malah kahayang kaayaan teh jadi tibalik ka Sugri. Ayeuna mah yaksa anu kateter sabab Kiwita oge geus mimiti nyecer malik narajang. Tina panyumputanana sanaya bisa mireungeuh yen mun diantep jero sababaraha jurus oge, yaksa teh pasti eleh. Atuku sebab itu basa kabaderan yaksa reka benangan alatan panarajang bedog Kiwita. Gancang pisan robos kapal lebah kekemplong yaksa. Sanaya gewat meledogkeun batu sagede siki salak. Eta batu anu ditenggorkeun teh ngabelewar tarik. Sabab sanaya meledogkeun anu ngagunakeun tanaga tina elmu Betrik Simetea. Persa, persa, peletak. Aduh, aduh. Kiwita ngegowowok alatan urat nadi belah palebah siku katuhuna kena ku batu sagresiki salak nucik keneh ditenggorkeun.
bedaugan nu keur dicekel ku Kiwita oge nepikeun ka ngaceleng nyao ka mendi. Ari bedaug Kiwita geus ngaceleng mah yaksa oge sabat aing ngaheubatkeun bedaugna rek dipake narok barang Kiwita. Tapi sanajan teu ngantep, yaksa cina kejem nganiaya jalma nu teu walakaya ka Sugri. Waktu bedaug yaksa ngaheumbat sanaya oge gancang maledogkeun batuan nu kadua. Meneran pisan keuna kana bedaug anu keur dicekel ku yaksa. Siwut lemterang kulupa. Bedaug boganya yaksa ngaceleng jauh pisan geus kitu nancep dina dahan kai. Sanajan remeng-remeng tapi katingali horeng gagang bedaug teh oyag-oyagan ku tarik-tarik na ngaceleng. Sakedap mah boh yaksa boh Kiwita manera rewasin pisan sabab leungeun maranehna karasa sing sireumeun. Ngan sabot keur kitu teh jauhna kadenge aya anu surak ambal-ambalan. Anu surak teh jola teh tebeh kaler. Ngadenge aya anu surak Kiwita mah ngan ceuleukeuteuk bae seuri. Tuh si yaksa deulekeun. Sakedeung deui belah ku pane bakal ngarurung, lembur sia tah. Kahandeul aing ku sabab nulungan anjing kadempet teh sakedeung dioge bakal punah sia. Sok ya, geura adu hareupan sia jeung kumpani are nya sia ludeung mah. Omong Kiwita barihan pemagak-gak seuri bakating ku ato. Sabab balad kumpani geus nemiti laju rek ngarurug lembur bantar Jati Girang. Sanaya oge ngadenge anu surak ambal-ambalan teh mimiti namah nya manehna oge hariwang. Sabab geus nyangka balad kumpeni teh keur mulut tebeh kidul. Ngan basa kumanehna pangangguran di denge-denge di Bandungan. Tetel anu surak ambalan-ambalan teh nya anu surak ambal-ambalan teh lain baladna kumpeni anu keur ngaraleut muruk ka lembur. Tapi siga sora anu keur perang campu. Siga-siga perang campur balad kumpeni ngalawan hiji pasukan demit. Dor, dor, dor. Kadenge aya sorak peloh di bekas gendis kitu kadenge sorak anu hohoak mitah nyerang. Serang, podaran si bule, podaran si bule. Dor, dor, dor. Aduh, cepat. Boh yaksa boh Kiwita karagitin pisan. Sabab barnehna oge ayeuna mah nyaho yeun ditebeh kaler teh keur aya peperangan. Eces pisan balad kumpeni teh keur diserbu atawa dipegat ku sabubuhan pasukan. Pasukan saha kira-kira anu geus megat-megat balad kumpeni teh? Ceuk sanaya bingungeun. Sabab eta kajadian teh sakali henteu diduga. Sama sekali henteu diduga ka Sugri. Sabot kitu ari Kiwita mah geus ngabelesat lompat-lompat tamane sakalompat lampet. Nyahorek mabur ka mana tapi boh yaksa boh kusanaya Kiwita teh diantep we sinalunta. Yaksa, hayu urang diremeh ka ditu. Ceuk sanaya ngajak yaksa sangkan muru ka tebeh datangna sora anu keur perang campuh ka Sugri. Tuh beretak sanaya jeung yaksa teh ting beretak muruk ka tempat anu keur perang campu. Nyabai di eta tempat teh aya nu keur begalan pati, sabubuhan balad kumpeni nu jumlahna leuwih rea. Kasampah keur adu hareupan jeung sabubuhan urang pribumi. Kusabab bibinya teh renung ku jalma nu marakal obor. Atu sanggeus milik-milik mah sanaya teh apal saha anu harita keur ngalawan balad kumpeni teh. Waruh, anu keur pegalan pati jeung kumpeni teh kimanggala sabalan-balan. Ceuk sanaya dina hatena. Belasan taun tetepung, tapi tagog kimanggala mah teu robah. Awakna jangkung jalug-jug jeung bangbang anu geus robah teh beungeutna bewos pinuh ku bulu nu kacampur jeung hulis. Diitung-itung ku sanaya pantesna ayeuna umur Kimanggala teh geus leuwih 60 taun. Mun inget ka dinya hate sanaya teh jadi kagagas. Bareto basa keur bareng keneh di kedung badak Kimanggala kungsi medar pangalaman hirupna. Aing mah umur teh dibeakeun di pangperangan deuleuh.
omong ke Manggala harita. Di zaman kerboda kene, aing geus ulah ilu ka Kanjeng Sultan Ageng Tirtayasa dina ngalawan Balad Kumpeni. Atuh sanggeus kul Kanjeng Sultan eleh ku sabab dihianat ku putrana nyata Sultan Haji. Atuh aing kolu ngalawan maneh nadabongan bilu ka Kumpeni. Ayeuna aing teh abur-aburan kieu teh, da cicing di ditu oge. Banten ayeuna mah sarua deui geus henteu pati lingas dina ngayonan Kumpeni teh. Rahayatna salangsara sabab di ditu oge Kumpeni teh geus maksa-maksa kerja rodi. Lumatak aing mah mending abur-aburan kieu we. Cenah nyaritana teh buringas. Ayeuna Kimbanggala anu geus sakitu ka kolotanana teh katembong masih keneh buringas dina ngalawan Kumpeni. Kau ayah Balad Kumpeni anu deket karena gobang lah pasti ngejerit maratan langit ngoceak maratan jagat ku sabab kasabet ku seket natung-tung gobang. Sawatara Balad Kumpeni tinggal ritin araduh ku ganggas nasabetan gobang Ki Manggala kesugripan nyarsa. Tapi sanajan kitu deui Balad Ki Manggala oge nandangan diriwuh anu mohaka, anu mokaha. Ari riwuhna teh alatan jumlah nanu ngawates mun dibandingkeun jeung Balad Kumpeni. Diitung-itung ku sanaya jumlah Balad Ki Manggala mah paling ge ukur tilu parapatna. Sedengkeun Balad Kumpeni mah lian tiloba teh oge aya nu sama gering ku bedil. Balad Ki Manggala geus loba nu ting jarongkeng ting jararit ku sabab kakeunaan ku bedil. Malah ieu anu mawari weh nama tarung begelan pati adu hareupan mah masih boga lolong terang bikin nyin panarajang atawa nyerang. Tapi ari dilawan aku bedil mah Balad Ki Manggala teh teu dibere minge pikeun hikitu sabab ngaringkang oge ari bedil mah geus dibekaskeun. Nya sabot ngaringkang oge ari bedil mah geus dibekaskeun. Ukur Balad Ki Manggala anu bener-bener tapis anu bisa nyincet kasih si kaki kirma. Sanaya memang mirengeuh aya Balad Ki Manggala anu kabedil tapi awakna henteu cecel henteu bocel. Tapi anu buka kawedukan model kitu teh jumlahna bisa diitung ku ramo. Dalolobana mah teu areusian model kitu. Ki Manggala mah tetela kaasup nu boga elmu kawedukan saperti kitu. Matak hookeun keur sanaya anu keur ngawaskeun ti sisi. Bedil bogana Kumpeni nu dibekaskeun ti kencat di katuhu mani nenggal pisan kana harigu Ki Manggala. Tapi pelor bedil teh racleng deui malikan kana bogana matak geumpeur musuh. Anu sadar yen Ki Manggala boga kamampuhan aheng saperti kitu mah milih ngajauhan. Milih pindah layan di Totama tapi kukitu teh jadi matak ngaripuhkeun anak buah Ki Manggala. Sababnya marehna pisan anu disasar di ala kahengkerna. Awal akhir mah, Balad Ki Manggala teh bakal nandangan bahaya. Aing ayeuna kudu gawat-gawat mantuan. Cek sanaya jero hatena. Lumatak nyarita kitu teh ku sabab ku sanaya kabiringeuh yen Balad Ki Manggala ayeuna geus aya di tengah-tengah kepungan Kumpeni anu sama gereng ku bedil. Saban bedil dibekaskeun saban aya Balad Ki Manggala anu ngajurahro. Dor, dor, dor. Aloh. Saurang-saurang Balad Ki Manggala namahan pati. Anu ngari sanajan angger wani jeung teu nengludeung tapi nasibna bakal sarua saupama henteu geuwat-geuwat nampa panulung. Sabos sanaya keur mikir kumaha narekahanana yaksa mah geus teu sabar. Di tempat penyemputan nana maneh nangan gak jelang bayang maju ke harap kalawan tu asa-asa berdung ngeribubat pabitkin hiu hiu kecerok kecerok sementara orang Kumpeni ayam nuka benangan kusabetan bedog jaksa atuh pikun sekedapan mah kepungan musuh teh buyar sebab kaganggu kuserbuan jaksa. Tapi sanggis nyaho yen anu narajang di tukang teh ukur saurang Balad Kumpeni teu ngarasa gempur teuing. Kumpeni aya opatan sekaligus teng hareupan jaksa ku gobang panjang. Tapi ukur sakadet netra deh, jaksa ogiripuhun sebab dikepung ku gobang opat dikencat di katuhu.
Malah dina hiji serangan bahaya anu dipilampa, barang kukumpeni teh tina sakitu kali hembatan gobang, dua di antara nah henteu bisa katakis. Kecerok, kejos. Yaksa ngajerit sebab leungeun kenca jeung bitisna kabeunangan. Ningali eta kajadian anu matak nguntungkeun teh, nya anu teu matak nguntungkeun teh sanaya mah ngajeleng ka tengah. Manehna ajeg nangtung bari suku semua jega geus kitu sapasang dampal leungeunna diangkat ka luhur siga nu rek adan. Sabenerna mah lain rek adan tapi sanaya teh rek ngagorowo. Hai! Hai! Ngagorowok sakali, geleger, geleger, geleger. Sakumna balad kemanggala uuh nuhookeun saurang oge. Kumaha terek itu satu tasana yang ngagorowok tarik teh kadenge sorating geleger siga aya gelap ngabentar. Geus kitu sakumna balad gumpeni racelang ka tukang siga anu katiup ku angin topan. Ayah nunga celeng bari awak na nambag kana dahan kayu. Ayah oge nunga celeng gerobas kana jungkrang anu tingge debut tidinya keneh ma. Gogoren telan adu belajar sabab tina sakur liang na. Ayah dina awak na nya tina sakur liliangan anu ayah dina awak na keluaran getih kasuki. Aneh liwat saking kunaon sejen mah henteu cari laka padahal saurang nya sarua ngadenge hawakna sanaya. Ukur sanaya anu apalin mah ka Sugri. Ieu teh ilmu simpenan pamere guruna anu lahna ilmu sentak dulang. Ceuki santa guruna harita. Sentak dulang teh ilmu asli warisan di Pajajaran. Henteu sagawayah jalma narima warisan ilmu sarupa kieu teh. Nya sabab ieu teh ilmu anu kawilang ganggas, leuwih ganggas batan seukeutna congo gobang. Memang kusanaya oge dinyakeun eta ilmu anu lahna sentak dulang teh teu bisa diambeng dikaluarkeun sapuruna. Sabab balukarna mah matak pibahayaeun kabuktian ayeuna. Puluh-puluh balad kumpeni tinggal loler jaradi mayit kusakali sentak. Tina ladang tahunan ngelatih sanaya mah kakara ayeuna ngagunakeun tapi hasilna matak muringkak bulu pundu. Jero-jero nama hate sanaya teh ngarasa kaduhung sagede gunung sebab ningali akibatna mani mawa korban nyawa saloba-loba. Ceuki santa bareto sentak dulang teh salah sahiji ilmu bugana 1000 anggota pasukan bala mati Pajajaran. Kawasan hukum sih disebutkeun ti heula ti pakuan Pajajaran teu aya 1000 sinatria Pajajaran anu gabung kana pasukan bala mati ka Sugri. Ieu pasukan teh tugas tenang tayungan raja katut kula warga dina gangguan musuh. Pasukan bala mati pakuan Pajajaran salila nya salian tinga bogaan 13 rupa ilmu strategi tempur teh oge boga rupa-rupa jampe pamake. Pikeun pakeun sosoranganan. Artina ari 13 strategi tempur mah dipake ku pasukan. Ari jampe pamake sejena mah pakeun sorangan. Salah sahijina teh nya eta ilmu sentak dulang. Ari kisanta nu matak ngawasa eta ilmu teh deui alatan baheulana manehna mah turunan anggota pasukan bala mati pakuan Pajajaran. Santa kungsi ngadongeng kumaha hebatna ilmu sentak dulang. Sentak dulang teh ilmu tenaga batin pikeun ngaluarkeun suara. Suara nu kadenge tarik bisa ngabengkahkeun jajantung musuh anu kakeunaan ku eta sentak. Omong kisanta harita.
Itu nate kisanta bari mendari wayat buhun. Baheula cenah anu jadi akina teh nyaeta salah saurang sinatria anggota pasukan Balamati Tea. Di hiji tempat di pakaleran kung si Bito Tama ngalawan jawara ti karatuan Demak. Sakumna anggota pasukan Balamati samiuk bebela kalemah cayu sebab pajajaran dipaksa kudu taluk ka Demak. Jaman baheula jalma teh sarakti. Ari jalma sakti dina Bito Tama silih peruhkeun musuh teh lain kuhut het gelut pakupis kawas urang ayeuna. Tapi cukup ku mampaatkeun jampe wae. Tah harita oge ake aing oge ukur nembongkeun ilmu panemu jampe pamake dina meruhkeun musuh teh. Ceuk disanta jaman jumeneng kene. Harita ake aing teh ditangtang gelut. Ceuk ake aing mah nya cek aki aing mah cenah teu bisa gelut angot ngah jadi tangtang kieu ngan tambah kawaranan aing rek ngaluarkeun sentak moal ditujukeun ka sia tapi kana barang anu teu nyawaan we cek aki aing teh kitu kituna teh bari ngahoak nyentak hai cenah kitu eta sora sentak teh ditujulkeun kana dulang anu kabeneran nampu di dinya. Basa aki aing ngahoak dulang badag anu duwengku tina kainangka teh hancur burak-rakan. Turobah jadi lebu. Sanggeus eta dulang leungit jadi lebu, aki aing nyarita kieu cenah. Tah, ukur sakitu pangabisa aing mah. Aing teh nyaho mana anu leuwih kuat, naha awak sia atawa dulang anu dijieun tina kaitangkal nangka. Jawara ti Demak teh malundur sabab maranehna nyaho. Lamun niat mah aki aing teh nyentakna lain kana dulang tapi ditujulkeun kana awak maranehna. Ceuk kisanta harita. Tah ti harita ibur salembur eur sajajagat yen urang pakuan pajajaran teh baroga ilmu aheng sarupa kitu. Ilmu sentak anu kungsi dipamerkeun ku akina kisanta teh tu kakiwari ngelahna sentak dulang. Ngalap kana kajadian harita, eta dulang ancur jadi lebu dumeh disentak teh. Ieu teh kacida ilmu anu kacida bangga na kasugri. Henteu sagawayah jalma bisa diajar sabab salian ti kudu bisa musirkeun lembutan teh oge kudu bisa merasihan batin tina rupa-rupa ingetan kotor. Anu paling bangga kumaha carana dinengalati sentak supaya bisa ditujulkeun sakumaha karepna urang. Model nu dipamerkeun ku sanaya cik keneh kapan anu matak ukul urang kumpeni anu ting jarungkelna oge. Alatan sanaya teh anu ditujulna oge ukur maranehna. Buktina ari balad ge Manggala mah teu cecel teu bocel kajaba ukur katorekan wungkul. Kasukri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Sanaya masih keneh ngajengjen nangtung ajeg bari sukuna semunga jegang. Pon kitu deui kadua leungeunna masih keneh ngangkat ka luhur. Dangdaunan disabudeureun eta tempat masih keneh katembong marugulan. Sawareh ninggangan awak urang kumpeni anu tinggal loler ti dinya. Nyaho kaayaan geus karasa aman ke Manggala nyamperkeun sanaya punduk sanaya teh meni ditepakan sababaraha kali. Malah Ki Manggala sering ngagagak bakatin kureus jeung Sugema ningali kahebatan sanaya. Sia teh mane jagoan pisan euy. Memang kami kungsi ngadenge beja. Di dieu cenah aya ilmu sentak model anu kusia ditembongkeun bieu. Tapi da eta ilmu buhun bogana urang pajajaran anu geus tilem ratusan taun. Aing heran ti mana sia boga ilmu anu ku umum mah geus dianggap tilem bareng jeung tilemna pajajaran. Omong Ki Manggala masih kena nepakan punduk sanaya. Sanaya mah can bisa ngajawab sebab masih kena ngatur ngapanana. Ceuki santa guruna nu matak eta ilmu ulah sagawayah dipake teh sabab salian tigangges kacida teh oge bisa meto tanaga. Hartina tanaga jalma anu biasana dipake keur sataunan lamun dipake pikeun ngagunakeun eta ilmu mah ukur sapoe.
Bematak puguh we sanggeus bieu nyentak teh awak sanaya leuleus lain bebohongan. Rada lila antarena kakara sanaya bisa ngalieu ka Ki Manggala. Atuh duaanana teh padu teuteup bari kacaangan kuting geleburna cahaya obor. Kekeke, aing mah bet asa neuleu beungeut sia teh. Bet asa-asa neuleu beungeut sia teh. Cing caritakeun ku sia. Nah urang teh kungsi patepung samemehna. Omong Ki Manggala nilik-nilik beungeut sanaya. Ngadenge eta pananya sanaya mah anggur siri. Manehna oge kakaranya hoyan ditatadi teh Ki Manggala mah tacan apaleun sahadirina. Kaharti ari kitu nama sabab geus 10 taun teu panggih jeung Ki Manggala teh. Katambah-tambah kapan ari sanaya mah ayeuna teh ngukut kumis jeung jenggot. Ari sanaya mah teu pati panglingeun ka Ki Manggala teh sabab da ti baheula oge Ki Manggala mah geus jamos bos kawas ayeuna. Bedana teh dumeh geus robah wisan we ayeuna mah. Sia mah ogohan. Sabener-bener ditanya teh anggur ngabelenyeh seuri. Omong Ki Manggala semu jemedun dapat nanya hentai dijawab. Piraku Ki Manggala geus poho deui. Kapan kami teh si jangjang edan? Tembal sanaya. Ngadenge eta jawaban Ki Manggala molotot reuwas. Hah? Baruk sia ieu teh. Ku aing haban diteangan teh daek kapanggih bae. Ukur bejana bae sia teh cenah uak ngawi company ditu ti dieu. Dasar budak goblok sia mah. Bajuang teh sosoranganan. Satungtung teh samiuk mah sia. Tarekah ngalawan musuh teh moal hasil. Kurut tah janggot teh. Gagah nasia teh. Ulah ngelehkeun aing. Ceuk Ki Manggala bari satengah ngadegungkeun sirah sanaya. Anu didegungkeun sirah namah ngadon ngahkai. Ngadengeun anu cikeneh nembongkeun wawasan teh si jangjang edan. Atuh balad Ki Manggala anu saralamat teh mane ear surak. Malah sawareh mah ting belenyang nyalampeurkeun sanaya. Aya anu ukur nyorowok ngaronyok wungkul tapi aya oge anu langsung ting galabruk nangkep awak sanaya bakat ting kureus jeung bunga. Hidup si Jangjang Edan, hidup si Jangjang Edan, hidup si Jangjang Edan. Kadang netuk gogorowokan teh bare eak-eakan kabaku ka bunga. Maranehna muji-muji sanaya. Poho wae ka batur-baturna nu masih keneh ngalungsar jadi banusan mah. Ari nu dipuji-puji nya ari dipuji-puji kieu teh sanaya mah sok jadi geungeumeun. Naon ieu teh? Sok jadi geugeumeun. Geugeumeun meureun nya. Sapunten ka sugrip. Ari dipuji-puji kieu teh sanaya mah sok jadi geugeumeun. Sabab geus sabaraha kali kajadian cikeneh diugung-ugung ukur sakedet netra geus dicacampah pada nyalahkeun. Sameme sanaya nyacapkeun ka sono tepung jeung balad Ki Manggala anu lawas papisah. Memehna ngubaran heula wadia balad anu tatu. Malah mayaksa anu tatu leungeuna jeung bitisna teh diheulakeun diubaran. Sia teh geus jago ayeuna mayaksa. Lamun sia tekun meuseul awak, sia pasti bakal jadi jawara hebat di lembur Bantar Jatigira. Omongna muji-muji yaksa, tapi anu dipuji mah teu riuk-riuk atoh malah pasemona teh katembong ngungun. Dicamut ayeuna mah, abang teh ulah dundan-denden lah akan teh. Ceuk yaksa beungeut nakulawu. Sabeut keur buntrang kitu torojol Ki Manggala. Anak saha ieu budak teh? Pangabisana tacan sakumaha tapi wawanena mani katembong geus nyampak. Dan omat sia kudu meuseul diri sabab dina ngalawan musuh mah kawani wungkul teh tacan cumpon. Omong Ki Manggala mantak handeul. Hate sanaya. Kumanehna mayaksa teh dipuji-puji da ambeh gede hate. Dari pangabisana mah anu kurang mah sanaya oge geus leuwih nyaho. Ngan ari kahayang mah atuh bereh lila sumanget. Ulah bete pepahe kitu. Tuh katingali gedeng beungeut yaksa teh meni alum kitu. Tapi sanaya ngajuri bisa jadi alumna beungeut
yaksa teh alatan mikiran nasib anu goreng. Kumaha teh disebut kitu sabab batur mah bajuang ngalawan bangsa asing ari anu jadi bapak nama ngadon biluk ka musuh. Biluk teh ku alatan teu percaya kana kamampuh dirina. Disangkana lamun teu biluk ka kumpeni teh hirup bakal balangsa. Putusan jaksa malarsanaya ulah nyebut aden ka manehna teh bener pisan. Sabamun etalan lian kadengin ku Kimanggala kana tangtu jadi urusan. Dina jaman harita anu disebut aden teh ukur ti golongan santana nyaeta golongan pertengahan saluhureun cacah kuricakan. Kulawarga cutak atawa panghandapna kulawarga tua kampung sok disebut aden. Manehna teh nya nenehna tina raden teh. Ari kecap raden deui datangna teh ti urang Mataram. Sakur mena karaton dilandih raden. Patinggi di tatar priangan anu dibenum ku Mataram dibere jujuluk raden. Kahandapna oge narurutan asal kadudukanna di masyarakat aya di saluhureun batur nya ku anu sahandapeun teh disebut aden bae. Kimanggala mah sok geuleuheun ka jalma anu udan aden teh sabab kitu mah lolobaanana biluk ka kumpeni. Kasugri pamirsa, mitra kaum danggo anu mulia, urang cekap gendugi ka di heula padaran carita dongeng Sunda Kang Gilang dina judul Silalatu Gunung Salak karya Aan Merdeka Permana. Urang tepang danggo di enjing di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang, Gilang Kasna di channel. Wilujeng kantun, waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda.